Alam dunia geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeung, nu maksiat beki macet, nu ibadah beki eueuh. Alam dunia beki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beki anteng, kana ibadah teh mayeung. Alam dunia beki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus mincak. Alam dunia geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung duhur, pokona alam kubur. Alam dunia beki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beki angar, loba jalma nu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat geus dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, berita geus nyara rimpang. Alam dunia moal angger, pasti engke bakal ender, gunung bakal alanggar, manusia bakal lieur. Alam dunia geus teu angger, loba jalma anu lieur, ka pasantren beki minder, kana sholat ngabalieur. Dunia teh geus lili-lili, jalma maksiat warani, anu matak loba lini, akhirna jadi tsunami. Ku dunya loba kabeungbat, mun roh kaburu sakarat, moal ditarima tobat, cilaka dunya akhirat. Masjid mengajar repet, jamaahna ukur karpet, ngisi kotak amal koret, akhirna hirup samporet. Dunia geus tereh kiamat, awewe ngaku muslimat, tapi tara nutup aurat, kade kaburu sakarat. Dunia geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat, kerajauhan maksiat,
meh baca dunia akhirat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.